Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharaja minal khala'i qala ghufranaka wa qala fi haditsin akhar an la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaihi. Hadirin ikhwatu iman jamaah al-mubarakah anu miharep ridho tur magfirah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ayeuna kalayan kudrah tur iradahna urang tiasa anggolati silaturahmi, tiasa naraskeun hanca sasarengan dina bab doa sadidinten dumasar kana hadis anu tos disebatkan dina hadis dina Alkitab sareng dina sunnah. Kangge para wargi sadayana hapunten makalah teu acan kadamel ya. Mudah-mudahan kapayuna tiasa didamel. Daresan dina sasih kapengker urang nambe lebet ka bab nu ka-7 doa dukhulil khala, doa lebet jamban. Emutnya doa lebet jamban, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Nah, itu lebet kana bab nu ieu. Kamari khubuthi khaba'is aya nu maknaan yen khaba'is khubuthi khaba'is teh setan lalaki sareng setan awewe. Tegasna mah sok ngaganggu nalika urang nuju di lebet jamban. Maka ku ayana urang ngadoa ieu moal ya, a'udzubika abdi nyalindungkeun diri ka Gusti ka Allah minal khubuthi wal khaba'is. Eta nu deresan kamari. Ditambih nalika urang lebet itu kan urang teh buka aurat, kabuka aurat urang teh. Ta supados teu kabuka maka ucapkeun bismillah. Tas urang moal ka tinggal ku ayunil jin. Sitru ma baina ayunil jin wa aurati bani Adam. Anu ngahalangan antawis pandangan bangsa jin sareng aurat urang selaku anak incu Adam. Idza dakhala ahaduhumul khala'a lamun lebet ka jamban an yaqula ngucapkeun bismillah. Tajanten supados urang kahalangan gitu ya sajabi doa nu tadi Allahumma inni a'udzubika ka bismillah pas urang lebet teh. Kalebet deresan anu kapungkur nalika urang bade muka raksukan ya, raksukan acuk urang bade dibuka bismillah. Jadi bismillah teh sanes diawali dengan bismillah unggul ya. Diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Teu sadayana kitu gitu. Teu sadayana kitu. Pas ngabuka justru ngabuka acuk urang nyebatkeun bismillah. Pas mareuman lampu bismillah pan gitu. Jadi tidak sadayana diawali dengan bismillah gitu nya, teu sadayana gitu. Eta tambihan nu kamari. Tah teras ayeuna bab ka-8. Nah, ieu pondok lah sadayana apal. Sarasa upami ibu bapak rajin zaman ayeuna kan aya makalahna kantun ngadownload lah aya namanya. Download dina kitab nu ieu langsung aya sadayana. Tah ayeuna bab ka-8 doa al-khuruj minal khala. Al-khuruj keluar min dari al-khala jamban. Khala itu kholwat. Jamban ieu nya jamban itu disebut khala bahasa Arabna. Nah bersebat khala sebab orang di lebet jamban mah kada kholwat menyendiri.
Jadi bapak ibu urang sadayana upami di jamban poma ulah duaan. Sok sanaos bapak sareng pamegat, ibu sareng istri tetep we pamisai nama ulah duaan ya. Ulah duaan margina khola namina ge tempat untuk menyendiri, menyepi gitu. Jadi menyepi urang mah nalika di jamban. Sareng teu aya zikirnya. Jadi di jamban tong pedah ibu bapak ahli pangaosan resep maca Quran, hayo maca Quran di jamban teu kenging Bu nya. Bapak ge sami teu kenging gitu. Tos calik cicing di dinya, tos merenung diri gitu ya. Merenung diri tong nyana Quran deui. Kan saya nanya Qurannya, nanya Quran berjeng maca pelenyun aya nu kitu nya. Ya, eta sembelit ciri nama. Ya mun di jamban aya koran aya asbak eta teh jalma eta teh keluarga eta teh kemungkinan besar sembelit sulit buang air besar eta teh ciri nama. Nah, apa eta teh lami da kadang sakedap. Jadi di jamban mah tong lami-lami teh sebab teu aya zikirnya di dinya teh. Tah kulantaran teu aya zikir perhatoskeun dina hadisna. Teu aya nya teu kacepengnya ayeuna makalahna. Simkuring we atuh maosnya ibu bapak ngiring dina naon hadis nu ku simkuring diaoskeun. Sok sanes teu kabayangnya ngiring lah. An Aisyata mangga radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kahade doa ieu sing antep margina urang nuju sholawat sareng salam ka nabi tong gurung gusuh sing tenangnya sholawat ka nabi teh sallallahu alaihi wasallam idza kharaja minal khala'i qala ghufranaka. Berhatoskeun hadis ieu teh tadi di Aisyah. Aisyah teh garwana Nabi, istri Nabi ya, Aisyah radhiyallahu anha, putri Abu Bakar As-Siddiq. Nah, di dia saudara Aisyah kana Rasulullah idza kharaja minal khala. Tak iya mamun aya model-model kieu ieu teh pada melan. Hadis aya tilu Pak Bu, kahiji hadis ucapan Nabi, kadua hadis pada melan Nabi, katilu hadis persetujuan Nabi. Tah upami ningal model kieu kasaksene ku Aisyah nu kieu teh pada melan. Sedang disebut fi'li. Fi'li teh pada melan Nabi. Jadi katinggal ku Aisyah disebatkeun tah kieu nabi mah dina ngalaksanakeun perbuatan ABC teh. Upami anu disabdakeun ku nabi ke sakedap deui eta namina qauli. Hadisna teh qauli, ucapan nabi. Jadi nu langkung kiat mah saleres mah ucapannya. Sigan ke dibahas la sholata ya eta teh ucapan nabi namina qauli. Hiji deui ke takriri, ai takrir mah persetujuan nabi. Nabi teu ngalaksanakeun ieu tapi Nabi setuju perilaku para sahabat. Tah eta namina takrir. Jadi hadisnya dibagi tilu. Aya qauli ucapan, tah itu paling kiatna diucapkeun ku Nabi. Misal innamal a'malu bin niyat. Tah eta teh qauli namina. Ucapan Nabi amal itu aya niatna. Nu kadua dina fi'li, tah ieu mah fi'li pada melan. Kasaksana ku Aisyah. Saur Aisyah kana Rasulullah kaayaan Rasulullah idza kharaja apabila dia keluar kharaja keluar minal khala dari jamban tuh. Jadi Aisyah merekam jejak kebiasaan Nabi gitu. Jadi pada melan Nabi di nusa di dinten mah nu paling terangnya garwa Nabi nya istri-istri Nabi pami di dalam rumah. Maka Aisyah, Ummu Salamah, sareng Hafsah, sareng Sajabina nalika anjeunna ngajelaskeun tentang keadaan rumah tangga anjeunna nya paling paham dibanding sahabat nu sanes.
Eta margina Aisyah di dia sebagai pelakuna. Jadi Nabi upami keluar di jamban qala anjeunna ngadoa tah nu ieu gufronaka. Pondok ieu mah. Apal Bu? Apalnya Pak? Apal, barangkali insyaallah apal. Gufronaka. Ieu hadis riwayat Al-Bukhari. Tapi dina kitab Adabul Mufradnya riwayat Al-Bukhari, Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i atau An-Nisa'i, Ibnu Majah, Ibnu Jarud, Ibnu Khuzaimah, Al-Hakim, Al-Baihaqi atau Broni sareng sajabina. Berarti hadis ieu teh sahihnya di mana nalika keluar di jamban Nabi mah sering ngadoa gufronaka cekap gitu. Tekadah seueur-seueur ngan paling ke tambihana adab nu kamarita upami lebet jamban ngangge sampean lebet heula. Lebet kalau sampean kiri pas keluar kanan. Tah eta paling gunakeun eta. Mun di jamban ngangge sendal ya, di dalam jamban ngangge sendal. Ngalesotkeun di lebet ya urang nu di lebet jamban bade keluar. Sendal bade dilesotkeun. Palih mana heula? Kiri, sedangkan upami tadi keluar kanan. Biasanya tanya sok Pak cobian bayangkeun Bapak ngangge sendal di lebet jamban bade keluar ti jamban ari ngalesotkeun sendal kedah kiri heula upami keluar ti jamban sampean kanan jadi hesenya kumaha carana Bu upami kitu entong kieu keluar upami ieu kaluarkeun sendal ku kiri pasti bakal keluar ge sampean kiri upami langsung itu mah. Soalnya sadar teu sadar upami ngangge sendal. Upami ngangge sendal mah teu masalah, langsung keluar ngangge sampean kanan kan gitu. Ieu mah masalahna upami ngangge sendal dicoplokeun teh dilesotkeun teh kedah kiri heula. Nah, kiri heula sedangkan keluar jamban kedah kanan. Carana kumaha? Pengalaman ibu kumaha Bu? Nah leres ditincak keluarkan heula tincak heula gitu itu mah cara unggul keluarkan kiri banyak sendal keluarkan heula tincak heula tah name nu kanan keluarkan langsung ka kanan. Nah itu ada itu teh Masya Allah teu gampang Pak. Tak mun urang diajar nu kieu kayak kapayuna urang belajar fikih ibadahnya ieu nu diajar bab akhlak wae nu kieu aya dalil-dalilna. Komo dina ibadah salat dimulai takbir dukeun ka salam aya dalilna. Komo dina ibadah siam Ramadan aya dalilna. Komo dina bab zakat haji araya Pak Bu dalil-dalilna teh ngan pedah urang we henteu maluruh gitu. Coba dipaluruh heula oh ieu dalil-dalilna, oh ieu hadisna, oh ieu keteranganna kan raos aya pami kitu mah. Dan dina bab ibadah mah kedah naros naon dalil. Tong sae gitu. Ai sae mah sae wae tiasa sae wae. Dalilna aya teh Ustaz eta gufronaka dalilna aya mangga iya gitu. Jadi maksudna dina bab urang nu kieu mah kedah tarapti. Kedah leres-leres merhatoskeun gitu. Leres kitu nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawuh eta. Kantos ngalaksanakeun eta, kantos menuju eta teu acan. Oh kantos. Nah, contohnya ieu gufronaka itu dari riwayat Aisyah teh. Nah, kan jelas dalilna. Oh nya kantun diamalkeun. Jadi biasakeun keneh. Tongan saukur dina agama teh ada ku sepuh urang ku karuhun urang we teh kapungkur kitu toh si urang mah kitu. Entong zaman kiwari mah teknologi semakin canggih, dalil-dalil sadayana kabongkar. Kabongkar ayeuna mah. Bilih hayong naon oge aya. Hayang naonon aya. Bab hitut aya. Aya bab hitut, bab angob aya. Bab angob teh bab naon? Heuai. Bab heuai aya kan? Dalil-dalilna. Nah, da memang kitu itu. Jadi akhlak-akhlak itu aya dina sabda-sabda Nabi. Saur Nabi idza tasa'aba ahadukum falyaqdim mastata'a. Kalau kalian menguap tahanlah semampunya. Mun heuai pami urang heuy tahan semampuna. Kumaha cara nahanna? Kan nahan siga nu kieu siga nu baeud banyak. Nah, itu kan tahan heula.
Fa illam yastati, kalau tidak mungkin untuk ditahan, fal yado yadahu, saur Nabi, maka hendaklah tahan fal yado yadahu, maka hendaklah letakkan dua tangannya bifihi, di mulutnya, tahan gitu sampai orang huai gitu. Bade kieu mangga lah, nu penting mah disimpen pandangan orang dina mulut, dina lambay urang teh aya dalilna. Jadi mun aya naon-naon tahros dalil ieu namanya. Cok naon dalilna eta ngalakukeun eta teh aya teu aya laksanakeun. Teu aya kayak urang paluruh heula tawa ka ieu paluruh lah zaman now mah gampang gitu. Gampangna kantun ngecek lah ieu mah. Cek aya teu oh nya geuning ieu aya riwayat ieu. Tah dina zaman kieu lebih mudah sarasna mah ya. Ngan manah urang paling nu kedah dileahan. Mana orang kada dilembutkan nalika orang berbeda pendapat dalam masalah-masalah agama. Kadang-kadang dalam masalah agama, fikih ibadah, perbedaan pendapatnya jadi pagedruk orang teh. Padahal kadang kedah pagedruk nu sae nama kadana kumaha? Atas ke TKP gitu. Tempat kejadian perkara naon ieu teh di mana titik permasalahanna teh kan gampang aya nama. Ngan di awal mula orang tas nutup diri nya akhirnya mah katutup gitu. Tak diajar berkembang gitu. Pemikiran orang berkembang di bab ibadah. Sing emut ibadah mah butlan, batal. Hatta yakumad dalilu alal amri. Nanti ada perintah, ada dalil yang memerintahkan. Memerintah kena engkeuna teh gitu. Nah hambat salat maghrib 3 rakaat kan aya parentahna. Nah hambat salat isya 4 rakaat aya parentahna. Subuh 2 rakaat aya parentahna. Itu dina ibadah. Tong nyebatkeun kieu nah Bapak salat maghrib 5 rakaat. Ah cek Bapak teh aya teu ngalarang kan gitu meureunnya. Lepat dina pemahaman kitu mah. Sanes ngalarang da moal aya dalil nu ngalarang salat 5 rakaat salat maghrib moal aya. Paling taros aya teu parentahna da gitu. Kada bilih seueur dina pemahaman nu kieu seueur nu lepat ieu teh. Dina masalah ibadah mah parentah. Dina ibadahnya salat, saum, zakat, haji aya teu parentahna gitu. Oh aya dalilna ieu geuningan parentah supados salat maghrib itu 3 rakaat ieu dalilna laksanakeun. Entong naros aya teu laranganna. Da moal aya tuh. Ibu bapak bade salat maghrib 10 rakaat oge naroskeun aya teu dalil nu ngawagel nya teu aya. Karena pemahaman dina agamana teh kadana mah dina bab agama mah aya teu dalil anu marentahkeun gitu. Harusnya nah iya ge sami. Nah, waktu kanu tadi janten nalika Nabi keluar di jamban cekap ngucapkeun atau ngadoa gufronaka. Gufron hartosna naon? Ampunan. Ghafara yaghfiru gufronan, bentuk masdar. Ghafara yaghfiru gufronan. Jadi bentuk masdar tapi maksana nyuhunkeun ngadoa. Maka bahasa orangna ampunanmu itu gufronaka, ampunanmu yang aku mohonkan. Jadi gufronaka gitu. Gufronaka cekap Pak Bu. Kan bang itu orang jadi ngemut. Nah Nabi bet nyuhunkeun magfirah. Nah Nabi bet nyuhunkeun hapunten. Ari nyuhunkeun hapunten biasa masalah naon Pak? Dosa. Nah di jamban ngalakukeun dosa Nabi henteu nya. Ya Nabi lebet ke jambannya. Nabi lebet di jamban, buang air besar kecil langsung keluar di jamban menyebatkan gufronaka, ampunanmu yang aku mohonkan. Nah ngalakukeun dosa teh di lebet jamban kan henteu Nabi mah. Urang oge henteu ngalakukeun dosa. Tapi nah habat doana kedah gufronaka. Oh ternyata naon kuncina? Jalmi mah da kedah nama aya zikir. Jalmi mah dina naon wae oge ala kulli ahyan dalam keadaan apa muja harus banyak berzikir. Di mana wae iraha wae zikir eta teh. Nuju di jamban zikir, di jamban. Naon? Nuju di jalan zikir, nuju di sakola, di kebon, di pasar, di sawah, di mana wae oge zikir kedah nama.
Tah anu terlarang dikir itu hanya di nah eta. Jadi seorang mukmin yang senantiasa zikrullah tanalika teu kengeng zikir teh asa dosa apa? Asa dosa. Sanes dosa? Asa dosa. Asa dosa. Antuk nama aduh nyuhunkeun hampunten we ka Allah margi teu kengeng zikir di jamban mah. Di zaman dia teu kengeng zikir makana laras ghufranaka ampunanmu ya Allah barangkali pikiran hati itu tidak zikir kepada engkau mungkin lalai daripada zikrullah maka mohonlah ampun dari engkau mohon magfirah dari engkau itu maksud ghufranaka teh makanya ibrohna Pak Bu mun di jamban tong seueur emutan-emutan nu sanes emutan nu negatif entong tos we urang mah hanya membuang hajat saja ya pamika hampangan bereskeun bebersih segera keluar pamika abotan bereskeun bersihan segera keluar tong lami-lami di jamban ngomong ngahaluang mah nya teu kengeng gitu nya urang baru nyanyi-nyanyi tah barudak biasana ya di wartosan teu kengeng aya nyanyi-nyanyi di lebet jamban nah eta bab nu ka-8 dengan sahadis Pak Bu bab ka-8 doa keluar dari jamban kahartos aya patarosan Pak Bu Sadacan lebat kena bab ka-8 10 sareng sajabina. Urang tamatkeun ieu ya. Ka atasnya alhamdulillah. Jadi kesimpulanna lebet jamban ngangge sampean lebet heula, ngangge sampean kiri sambil ngadoa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal plus tambahan bismillah lebat tos di zaman tong aya zikir naon-naon bereskeun ka peryogian urang didinya tanem bae keluar jamban ngalengkahkeun sampean kanan sambil ngadoa ghufranaka itu nya kaya hadis nu sejen tapi dia teu dijelaskeun anu sanesna nalika sabadana urang naon buang air besar aya alhamdulillahilladzi azhaba anil adza nu itu ya eta mah tiasa nambih nu eta atau nu tadi ge tos cekap sareng mah ngagunakeun nu eta tos cekap ghufranaka itu sudah mencakup sadayana ghufranaka ampunanmu yang aku mohonkan ta eta bab ka-8 ayeuna urang lebet kana bab ka-8 benten judul Pak Bu bab ka-8 panjang lebar di dieu nya dua sigananya bab ka-8 ngeunaan naon az-zikru qoblal wudu kan beres di jamban kan biasa di jamban langsung wudu kan nya tah zikir sataacan wudu naon maksudna ya kan teh bade wudu nah wudu nya kayak dibahas dina bab fikih ibadah nya urang bade wudu tak aya zikirna sataacan wudu aya zikirna tak aya dalilna mangga simkuring baca hadisnya ibu bapak ngiringannya an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala sakieu heula ieu katampi ti sahabat Abu Sa'id Al-Khudri bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tahu upami qala di dia bersabda hadis ieu namina qauli ucapan sabda Nabi nu tadi mah fi'li pada melan Nabi katinggal ku Aisyah pada melan model kitu ta ieu mah lebet kana qauli mangga urang teraskeun saur Nabi la sholata liman la wudu'a lahu wala wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaihi nah ya qaul Nabi nya riwayat
ieu riwayat At-Tirmizi, Ad-Darimi saminya, At-Tirmizi, Ad-Darimi, Ibnu Majah, Al-Hakim, Ad-Daraqutni, Ibnu Abi Syaibah, Ibnu Sunni, At-Tabarani sareng sajabina aranjeunna ngariwayatkeun hadis-hadis nu ieu. Nah, naon eusina? Nah, tinggal ieu kan bab zikir sateuacan wudu. Jadi sateuacan wudu aya zikirna. Aya zikirna. Saur Nabi, la sholata, tidak ada salat. Tangke dina kaidah la di dia upami belajar itu sah atau sempurna, teu sah atau teu sempurna gitu. Peratoskeun, la sholata liman la wudu alahu, tidak ada sholat bagi orang yang tidak punya wudu. Henteu sah atau henteu sampurna? Diulang, tidak ada sholat bagi orang yang tidak punya wudu. Tidak sah sholat atau tidak sempurna sholat? Tah gitu. Di mana Bapak Ibu gaduh pamadegan model gitu? Wantunan. Ya, pan ari sholat mah kedah gaduh wudu, maka teu sah sholat pikeun jalmi anu teu gaduh wudu gitu. Jadi ujug-ujug Allahu Akbar wudu teu henteu nya moal ditarima atuh. Teu sah maksudna. Teu sah gitu. Naon margina? Kan ieu la sholata tala di dieu mah teu sah. Teu sah nya. Coba dia aya 2 la na teh diunik dina hadis nu ieu. La sholata teu sah salat hiji jalma liman la wudu alahu pikeun jalma anu teu mibanda wudu. Jadi kedah wudu heula. Nah, wudu heula eta nu kahiji. Nu kadua wala wudu'a, dan tidak ada wudu. Tah ke paratosan nah tidak sah atau tidak sempurna ya. Nu kadua. Wala wudu'a, dan tidak ada wudu liman lam yadhkurismallahi alaih, bagi yang tidak zikir kepada Allah. Nah, teu sah wuduna, teu sampurna wuduna. Nah, bentennya nu tadi mah teu sah salatna pikeun anu teu boga wudu, anu ayeuna mah teu sampurna wudu hiji jalma lamun eta jalma henteu zikir. Teu zikir saacan wudu, sateuacan wudu. Berarti mah tong dihatoskeun teu sah, teu kenging. Nya bisi bapa ujug-ujug ibu ujug-ujug wudu nya. Wudu teu zikir heula gitu, teu zikir heula. Sah teu wuduna? Sah. Wuduna sah. Ngan teu sampurna itu kan benten. Padahal di dieu diajar ke dina ilmu bahasa. Lah itu tidak itu tidak sempurna atau memang tidak sah. Rangke dina penelaahan para ulama itu. Anu jelasnya la wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaihi, itu tidaklah sempurna wudu seseorang ketika dia tidak zikrullah, teu zikir ka Allah. Nah, paling orang jadi ngemut Pak Bu. Atuh naon sateuacan urang wawasuh teh dina bade wudu kan wasula. Tah naon zikirna? Sebelum ieu mah sanes nuju, dan nuju mah teu aya. Nuju mah teu aya, ieu mah sebelum wudu aya zikir. Lam yadhkurismallah alaihi. Maksudna naon ieu teh? Ngucapkeun tah eta. Jadi bapak ibu menuju di jamban eta bade berwudu wayana bismillah heula. Tong ujug-ujug kekemes entong. Coba kesempurnaan wudu. Kesempurnaan wudu bismillah heula. Jadi yadhkurismallah alaihi itu adalah menyebut nama Allah, maksudna bismillah. Bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Bismillah heula. Teu sapiranya bismillah gitu. Pira oge bismillah tapi nangtoskeun tuh sampurna henteu wudu urang. Kade bismillah itu kan di nu hadis nu kapungkur, makanan minuman ini bisa jadi makanan minuman syaiton kalau kita tidak bismillah dina minum ieu. Tak hati-hati Pak Bu, ujug-ujug orang leguk teu bismillah itu jadi minuman syaiton eta teh. Langsung nuang bala-bala gehu langsung itu teh bahaya, itu makanan syaitan. Kenapa? Tidak zikir, teu aya basmalahan.
Justru yang membedakan justru basmalah ya, bismillah basmalah teh. Jadi bismillah nah, jadi naon-naon bismillah. Upami orang teu acan terang dalil-dalil, nah bismillah we heula gitu. Jadi ngaleut bismillah, tuang bismillah, termasuk nu ieu bade wudu bismillah. Di jamban boleh itu. Bismillah, bade dijaharkeun maksudnya ditarikeun, bade di mana bismillah. Namanya orang lakukan wudu sesuai sunnah. Tapi kayak dina wilayah kayak aya bagian-bagian nu ieu nya. Nganu jelas mah jalmi teu sah salatna upami teu gaduh wudu. Jalmi moal sampurna wuduna upami teu bismillah. Gitu kesimpulan akhirna. Makana bismillah heula. Nya. Bismillah heula dina bab wudu supados engkena janten makbul ditampi sah kadituna. Sanes sah. Jadi sampurna berenya. Da sah wuduna mah sah ngan teu sampurna. Cakap bismillah di awal. Bismillah di awal pas urang bade wawaso pan panangan heula sateu acan kakemas teh panangan heula itu dengan bismillah. Komo pami gugah dina pangkuleman mah sateu acan ngalebetkeun panangan kana ember kana gayung kana bak ieu kedah di wasuh heula. Itu tambihanna. Jadi ke pas janari gugah ya ibu bapak tong waka wudu teu kenging wudu nya kedah ieu heula di bersihan. Naon margina saur Nabi fa innahu la yadri aina batat yadahu. Karena dia tidak tahu di mana kemana tangan ini ngopepang gitu, ngopepang teh naon. Ka mana we kan panangan orang jukulem. Tah fa innahu la yadri aina batat yaduhu, karena dia tidak tahu kemana tangan ini ketika tidur. Bisa nyabak ka ditu ka dieu nya, bisa nyabak ka nu najis teh ieu kan cantang tos. Henteu, tapi dikhawatirkeun maka sebelum berwudu cuci tangan dulu. Tapi cuci tangan ulah dikobokeun kana naon teh? Ember kana gayung tong. Sabab naon? Engke janten mustakmal ka dituna. Carana kumaha? Diguluyurkeun, kucurkeun kana keran pami ayeuna namanya, keran kucurkeun. Ieu diwasuh heula. Itu adab. Teras kaduana berkumur-kumur dulu memasukkan air ke dalam hidung sebelum wudu. Nah, yen pas kulem mah pas gugah dina kulem. Nah, urang kedah naikeun ieu cai kanu pangambung orang kakemos naikkan teu acan wudu sebab syaiton ucang angge dina khaysum. Ucang angge tenang ucang angge Bu ya ucang angge syaiton di dia tah da urang teh nuju kulam teh nuju dikekepan karena saya dibahas kan terus dibahas dengan tiga kali ikatan teh geuning nya gantos kan. 3 ikatan pertama akan lepas kalau kita berwudu sanes berdoa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin eta bakal esot tah cangreudan nu kahiji. Cangreudan kedua wudu, dengan wudu maka akan lepas. Nah tadi sebelum wudu upami orang gugah di pangkuleman tadi panangan orang diwasuh oke lebetkeun naon cai kanu pangambung urang kalebetnya diingsreukeun ka ditu teh akan menghilangkan gangguan godaan syaiton. Sebab tadi teh syaiton teh eta terakhir setan akan melepaskan ikatan ketiga sabadana wudu nya eta salat. Jadi salat itulah ikatan terakhir syaiton itu akan hilang. Nah, jadi maksudna ta urang upami hoyong barokah dina kahirupan di dinten eta ta gugahna we nya sing hebat gugahna. Ulah harukeun ka pas urang gugah bapa misal langsung ngaleueut teu aya itu ieu nya entong. Pas gugah itu langsung ngaleueut, tenangkeun heula, kajaban heula, bebersih heula, wudu bahkan sampai urang tiasa ngaleueut. Tong siga batur, da batur mah teu aya syariat wudu nya. Batur mah kan gugah langsung regot, langsung pelenyun pan gitu nya batur mah. Hada teu aya syariat agama di batur mah. Di urang mah aya syariat-syariatna kantun ku urang dilakonan, dilaksanakeun ku ibu, ku bapak, ku urang sadayana. Sebab ternyata memang Masya Allah pami urang ngalakukeun ieu langsung tercatat oleh pencatat yaitu Raqib dan Atid.
ma yalfidu min ladaihi illa raqibun atidun. Jadi ada malaikat yang dia tugasnya mencatat. Nah, itu raqib atid. Nah, wangsul kanu tadi zikir sebelum wudu itu bismillah. Cakap gitu. Bismillah ya, bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Nah, sebab itu yang membedakannya makanan, minuman dan sebagainya itu dari bismillah. Termasuk mabit, tempat bermalam rumahnya syaiton itu adalah rumah yang di situ tidak ada zikir kepada Allah. Jadi bumi ibu, bumi bapak senantiasa taya zikir ke Allah, tempatnya syaiton itu ya. Tempatnya syaiton bumi orang teh. Taya zikir teh model kumaha? Nya taya zikir we. Di bumi teh taya zikir. Taya baca Quran, taya salat. Salat itu dianjurkan di rumah. Jadi Bapak Ibu biasakan salat itu di rumah, ya. Biasakan di rumah. Jadi Bapak tong di Masjid Al-Mubarakahnya di bumi we Bapak salat nah ya. Naon margina saur Nabi la afdolus sholatil mar'i fi baitihi. Afdolus sholatil mar'i, yang afdol sholat seseorang itu fi baitihi, di rumahnya. Jadi Bapak sholat mah tos cekap di bumi ya Pak. Jadi tosnya di bumi, Ibu di bumi, tong ke Masjid Al-Mubarakah entong ya. Tong dipotong ya, tong dipotong. Jadi entong salat di Masjid Al-Mubarakah. Eta dalilnya jelas. Afdolu, yang afdol salat seseorang itu fi baitihi, di rumahnya. Nah, kan utah yang ngamamurkeun bumi. Bumi itu tong seperti tempatnya syaiton gitu. Jadi di rumah saja salatnya. Maka saur Nabi eta hadis aya embohna, kade aya embohna ya aya tambihanana illal maktubah. Kecuali sholat maktubah. Non maktubah teh wajib. Sholat wajib mah wayahna di eta kada tong nunutan punya kade bilih tadi lepat. Jadi Bapak wayahna pami bade sholat nu sunnat di bumi, tapi mun sholat wajib di tah gitu. Hartos saeunaanya sok sholat di masjid kangge sholat wajibna. Tak upami sunat ya pamitiasanya Bapak Ibu saha wae oge sok atuh aya di bumi teh. Contoh upami magrib kan aya ba'dana nya, aya ba'da magrib. Kinten-kinten mampu di bumi mangga di bumi. Atau isya aya ba'dana. Upami orang ba'dana mangga di isya, ba'da isya di bumi mangga. Upami tiasa, upami teh sawias di masjid oge. Kata Nabi sholat tu sanes. Jadi Bapak Ibu misal naonnya sholat sholatnya tah syukrul wudu. Syukrul wudu di bumi wudu heula, terus sholat di bumi. Tak itu upami orang didawamkeun aya sholat di rumah orang itu tidak akan menjadi tempatnya syaiton. Hebatnya di dianya. Tapi mun teu aya zikir, teu aya bacaan Quran, teu aya salat di bumi urang, ta eta teh disingsileuman ku syaiton eta teh. Bumi teh saperos kitu. Makanya Masya Allahnya Islam mengajarkan luar biasa. Ta eta bab anu ka salapan, bab nu ka salapan, bab ka-8 keluar dari jamban, bab ke-9 bab sebelum wudu. Bab sebelum wudu. Pamengnya tamatkan wias. Bab ke-10. Bab ke-10 adalah tapi dah nyambung ya, tapi wias lah lebet lah. Bab ke-10 nyaeta az-zikru ba'dal farag minal wudu. Zikir setelah beres wudu. Ai tadi mas satu acan wudu nya bismillah terus orang berwudu ke dina wudu mah bab wudu aya bab dina hadis Utsman bin Affan itu panjang lebar. Nah, setelah beres wudu aya zikirna deui. Tadi kan bismillah heula, terus berwudu, tah sabada wudu doana naon? Apal sadayana nya?
syahadatain. Beres mencuci dua mata kaki, namanya orang nyebatkan asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Tah cekap eta asyhadu pokona syahadatainnya. Upami sabada tadi tapi disampurnakeun wuduna, fayusbigul wudu, disempurnakeun wudu. Maksud yusbigul wudu teh entongan saukur siga mandi orai gitu nya. Upami mandi eta mah upami kan mun barudak sok teu lantis gitu, upami ieu panangan sok dugi ka dieu pan kenapa dugi dieu nya. Tadi langkungan mangga, sampean di langkungan dugi ka betis mangga gitu. Pokoknya disubdukeun ka lantis, summa yaqulu, kemudian berdoa asyhadu alla ilaha illallah, atau bade nu ringkesna mangga asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu, atau taminu tadi wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna. Nu penting mah syahadatain nu ieu. Tah tinggal efek balukar dina urang ngucapkeun syahadatain sabadana wudu. Naon tah saur Nabi? Naon? Pak Bu, efekna pahalana gitu. Kan orang bismillah heula wudu nu lantis sabada wudu syahadatain. Syahadat nu tadi saur Nabi illa futihat lahu abwabul jannati tsamaniyah. Nanti Allah akan bukakan bagi orang yang berwudu nu tadi, naon dibukakeun teh panto-panto surga anu 8. Surga teh 8 pantona. Kajian tauhid aya tanya pami aya waktu sempat ngadaras tentang nu mana wae ya 8 teh itu kan kedah paham urang. Ngan dijelaskan futihat lahu abwabul jannati tsamaniyah, dibukakeun panto anu 8. Yadkhulu min ayyiha syaa, dia akan masuk ke pintu manapun yang dia kehendaki. Ieu teh efek dina urang berwudu. Jadi wudu teh sing laras-laras wudu teh nya. Bismillah heula teras syahadat nu tadi, tah ieu teh bakal dibuka panto 8 teh. Upami ibu aya kan hadisnya, upami ibu hoyong lebet surga nu panto 8 kan 4 syaratna abot eta teh. Kahiji salat nu 5 waktu, 2 saum Ramadan, 3 taat kanu janten caroge, 4 naon deui tah? Ya, menjaga kehormatan diri eta mah abot. Tapi nu mah gampang. Nu ieu mah kantun urang wudu, zikir wudu, ucapkeun syahadatain sami pahalana teh dua-duana bakal lebet surga kanu 8 pantos surga nu tadi. Rek nu mana wage mangga, tah bade milih nu mana boh mun kitu. Kan nu hese mah taat kanu janten suaminya, kasih bapak kan hese eta teh. Mending nu ieu. Nu ieu mah urang maca bismillah teras wudu, sabada wudu ieu zikirna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Atau bade tambahan hadisna anu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Atau subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu doa naon cik ya? Nah, kan urang apal itu doa kafaratul majlis. Ieu mah sanes man tawaddoa. Saha wae jalma anu wudu lajeng ngadoa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tah itu sami. Jadi sanes bab kafaratul majlis sungkul. Ieu teh doa sabada wudu. Tiasa nu tadi syahadat atau tambih Allahumma ja'alni atau nu ieu tiluanana itu akan mendapatkan kebarokahan dalam kehidupan urang. Jadi kitu Bu Pak upami urang belajar dina bab zikir sareng doa. Kumargi waktosna majeng ka Isya cekap bab 10 heula nya
insyaallah dina sasi payun urang lebet kana bab nu enggal deui nyaeta bab zikir nalika urang kaluar ti bumi. Tas beres kan tadi kayak aya zikir urang kaluar ti bumi. Sakitu deresan dina wengi ayeuna. Mudah-mudahan aya guna sinar manfaatna. Kasimpulanana dua nya kahiji urang kaluar di jamban ngangge doa nu ieu gufronaka anu kadua dina bab wudu. Bab wudu aya dua, kahiji sate acana aya basmalah. Teras urang berwudu, teras sabada wudu aya syahadatain. Tah tidinya urang laksanakeun amalkeun tiap harinya supados urang tiasa lebet surga kanu 8 panto nu tadi ya. Mudah-mudahan orang diparengkeun ku Allah Subhanahu wa taala janten jalmi-jalmi ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.